Ai posisi mah ieu teh amang teh kawas Semar mesem ta Arjuna. Kuring mah da ngarangkep Semar mesem ongko Arjuna ongko. Ngan depek. Heuh. Wah, aduk depek cenah. Nyobi Semar mah Semar mesem ai Arjuna ongko namun diborong gitu. Wah bener euy. Matak awal ge ngarudag-ngudag lamun barogohon mah kuring. Komo ayeuna geus kumis hideung nya. Kumis hideung nya geus diecet mah nya geus kuring. Eh bener cek aing teh paingan pangling euy ceng teh kidutun ceng teh. Coba ding lingkup geus beuki madang. Heuh, ayeuna teh keur iya madang teh. Heeh, keur ngeunah keur hayang mah. Keur ya jeung hampas lagi. Cek kolot mah keur mirasa cenah nya. Heeh. Ceng nah, foto ini. Lain ngacakan ti beurang ceng teh ieu cerah ki kamera. Oh, ada atuh di sepeda bulan nu disorotna ge nya heuh. Waduh, bulannya. Dina bulan. Tapi depek. Dua mah. Nah, ngeunah euy. Soalna jadi ti beurang mah jadi ieu teh mang mancer cahaya teh ngabantu. Ya, syuting mah tah model di Nusa. Pokokna mah kuring keur macul kitu tah keur macul. Eh, pernah ha cenah kitu. Kuring teh oh kamu nah sia ka dieu cek kuring teh. Heeh. Tong ka dinya tah walakan aing si kagale goblok teh cek kuring teh. Ai kacamata tadi bawa ayeuna. Lah nyahan banyak nama kacamata. Ayeuna geus kumisna hideung mah tegep temen make kacamata nya. Ah, geus beuki ganteng banget. Siga golongan culik dina film tahun 74. Oh, kuring. Jagana. Baju nu bener, celana nu bener, sepatu ribet, topi anu depek ka dieu tah. Jeung ayeuna mah ongko di dalam teh cukuran teh gaul kos golongan Mandarin nya. Nya harudak juta mah kieu. Oh, ceng teh kamari mah keun dicukur modal kumaha ya ceng teh mun goreng moal buat syuting ceng teh. Ayeuna geus breh kieu mah nya bener siga golongan Mandarin. Mun aing ek naur ku awi can ngalakeun udah Korea mah awina teh. Korea. Udah kitu teh. Saha nu itu tah dedengean eureun. Penting eueuh beja kan di. Kuring. Molor. Paingan sugan teh. Kan di. Bunuh molor. Bulan Jumaah mah. Besok lamun iklan iklan udud nu nikmat kumaha? Wah. Udud nikmat. Wah. Sok. Waduh, ya bener bisa segala bisa ya mah iklan bisanya. Mun mun baru, lamun gudang baru. Entah. Oh. Ayo mun minum teh na. Teh. Teh. Teh ende, teh ende. Teh ende, teh ende. Teh ende segurah hitut, enggak. Sok nyeruputna. Wah, bener. Endap. Endap, endap abeh. Abeh endap. Mata kudu di-subscribe, endap mah. Sok iklan subscribe lah. Tah matak endap. Lah sabi iklan subscribe sok. Kalau lagi ieu teh kopi teh endap, angot lamun di-subscribe mah. Leuwih endap. Waduh gitu. Nah, waduh. Wah, bener euy. Kain endap endap geus. Heeh. Eta minuman naon hujuna? Ih, teh tadi ge teh. Oh, udah paling pak suruput siga ngeunah suruput kena regot. Sok, kena udud. Teh ende. Teh ende, teh ende gulung. Hitut. Di sini disada pak suruput teh. Geus moal hitut teh. Suruput kena peledug udud. Nikmat. Loh, nyari pukul udud ongkoh minum ongkoh di rumah dah. Aduh. Jadar keren bener euy, pak seruput lagi menit tegap siga nu tas ngali boled bae. Ayeuna mah geus wassalam lah. Dah kali talus aing teh eueuh deh. Di endi? Banyak pulang euy talus nanti ah. Eueuh. Oh, udah teu melak talusna ge. Henteu saya udud geus kuntung mah aing era mediona oge. Geus wassalam. Sok wassalam. Wassalam anda si pura hitut.